Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Salam santun ke para wargi sadaya anu ningali kana ieu video. Anu mana ieu video teh di judulan dina buku anu kusim kuring diterjemahkeun nyaeta buku Kitabun Dambiyun, buku berdarah anu ngajelaskeun haid nifas istihadoh sareng istihadoh anu pacampur sareng haid. Anu mana dina eta buku sim kuring ngarekomendasikeun kanggo ningali video ieu. Anu mana insyaallah etang-etang video ieu teh nyarahan deui kana eta buku anu kirang jelasna tanapi anu sesah kanggo dipahamina. Margi dina eta buku ngan saukur nerjemahkeun tina bahasa Arab anu aslina, janten teu seueur penjabaran nu merjogikeun kana sarah deui. Anggap ieu teh panginten video teh nyarahan deui eta buku anu disebat buku Kitabun Damiyun. Anu mana eta buku teh kenging nerjemahkeun tina kitab Al-Ibanah wal Ifadah Syekh Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir As-Saqaf, ulama ti Hadramaut, naon namina teh Hadramaut teh Tarim Yaman Hadramaut. Haid nifas istihadoh secara madhab Imam Syafi'i. Syekh Abdurrahman teh anjeunna nukil tina sababaraha kitab sapertos kitab nu ararageung, kitab Majmu, Tuhfah, Nihayah sareng nu sanesna ku anjeunna ditukil dirangkum dina kitab diringkes sangkan ngagampilkeun ka para wargi ka urang sadayana janten 102 halaman. 102 halaman eta kusim kuring dicobi diterjemahkeun ku bahasa Sunda. Diserat bukuna. Tadina eta buku sim kuring nyarankeun kedah ningali ieu video sangkan ngartos, sangkan paham. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo sadayana, aya nilai ibadahna, aya nilai anu sae dipayeuneun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sareng mudah-mudahan dibuka pemikiran ku Allah teh sangkan ngartos kana ilmu Gusti Allah, sangkan janten jalan ngengingkeun ridona Allah Subhanahu wa taala. Dina ieu sim kuring nyerat urang aoskeun sareng engke urang jelaskeun. Kata pengantar nyaeta meninjau kembali untuk perbaikan terkait pemahaman di kalangan yang bukan santri, masyarakat yang bukan santri, yang pemahaman yang beredar di masyarakat yang bukan santri itu seperti ini. Wanita upami ngaluarkeun darah 20 hari maka haidna teh 15 hari, istihadohna 5 hari. Tekan sok itunya ari pemahaman di masyarakat awam. Sabab anjeunna terangna teh pangsa kadikna haid sadin dan sawangi galibna genep dinten ataupun 7 dinten 7 wengi, seseueurna 15 dinten 15 wengi. Upami langkung ti 15 dinten maka langkungna eta istihadoh. Kitu pan anu beredar di masyarakat awam. Ari di kalangan santri mah darah anu langkung ti 15 hari teh maka disebutna teh istihadoh. Darah nu ngalangkungan 15 hari disebutna teh istihadoh. Istihadohna sabaraha dinten? Lamun teh ngaluarkeun darah 20 dinten maka istihadohna teh
sadayana ngan teu mungkin istihadah sadayana pasti aya anu dihukumi haidna mangka bakal diuihkeun deui karena 7 gambaran istihadah sesah sebenarnya mah ngejelaskeun ieu teh sesahna teh nya ribet malahanan mah tiasa dianggap salah ya teh tiasa dianggap salah anu tadi tos memahami bahwa tos memahami Fathul Qorib seperti Fathul Qorib fa injada alaiha bahwa istihadah kan gitu upami darah ngaluarkeun upami darah ngalangkungan 15 dinten mangka langkungna eta istihadah gitu na Fathul Qorib padahal sanes salah Fathul Qorib tapi nu lepatna urang manginten padahal di tengahna kan dicontohan ku musonif ge dina bajurina teh aya contoh istri anu ngaluarkeun darah 30 dinten di hukuman haidna sadinten 28 dinten istihadah. Nah gitu di dieu urang urey insyaallah mudah-mudahan aya manfaatna sareng mudah-mudahan janten wasilah pikeun tambih ilmu nu manfaat pikeun tambih barokah pikeun nyupri ridho Allah Subhanahu wa taala. Simkuring di dieu bade diaoskeun ti halaman hiji duikeun ka halaman terakhir insyaallah. Dina ieu kitab tukilan upami hoyong ningali kitab aslina alit mung 100 halaman langkung. Kitab Al-Ibanah wal Ifadah mung ieu terjemahanana. Saya nama ngadangukeun ieu atanapi maca ieu Kitabun Damiyun terjemahan Al-Ibanah Al-Ifadah bari jeung gaduh kitab aslina sapertos kieu alit Ibanah wal Ifadah. Ieu kitab terjemahanana tanu alhamdulillah tos aya di payunan ieu. Simkuring panginten bade ngejelaskeun etang-etang nyarahan deui kitab kumargi ku simkuring waktos diterjemahkeun teh henteu diperpanjang kumargi nerjemahkeun ieu teh hampir 5.000 kosakata duka sabaraha karakter huruf nya sesah teh nerjemahkeun ku HP tulis dina Facebook digunukeun sakedik sabab tos seueur copy paste tempel dihijikeun kena kalau mereka warnet di print gitu janten sesah rek nulis seueur teh hoyongna mah nulisna sareng ibarat sareng Arabna makana sayana mah kedah gaduh ieu Al-Ibanah wal Ifadah tah gitu di dieu sing kuring bade jelaskeun halaman pertama sabada muqaddimah wajib ngaos bab haid nifas istihadah pikeun istri kalawan fardu ain istri mah fardu ain ngaos bab haid istihadah teh sehingga wajib kaluar ti bumi pikeun ngaos ka ulama upami teh mah teu diwurukan ku carogena tapi upami ku carogena diwurukan mah nya sae pada ku caroge mah teu kedah kaluar ti bumi tapi sareng deui haram ka carogena ngalarang istri kaluar ti bumi pikeun ngaos fardu ain pikeun ngaos nu fardu ain nya ieu istri ngaos bab haid istihadah sareng nu berhubungan sareng bab haid istihadah fardu ain. Nah lamun teu tiasa ngawurukan ku sorangan eta si caroge teh tapi carogena tapi teu tiasa carogena ngawurukan ka ku nyalirana atuh sok we carogena anu guguru ka ulama engke tos guguru ka ulama carogena wartoskeun ka istrina ari istri ulah kaluar teh mah lamun teh mah anu upami carogena teu tiasa mah entos we idina atuh sina ngaos da ieu mah fardu ain maka kusabab kitu atuh kanggo pameget oge kedah apal pisan ieu teh kusabab pameget bakal ngurus istri kedah
apal pisan bab head ieu. Head nifas sareng istihadah. Tah, maka wajib kacaroge ngawurukan istrina bab head nifas sareng istihadah. Tiasa ditingali dina kitab Minhajul Qawim halaman 30. Salajengna bab head. Bab head moal diperpanjang panginten moal didefinisian atau napi dikumahan mun tiasa mah kantun meser kitab Al-Ibanah oleh Panohdininya atau saya definisi sareng jelasna. Maka di terjemahan mah henteu diseratkeun nu aya dina kitab-kitab anu umum tos dikenal di kalangan masyarakat sapertos dina Safinah tos aya nyaeta paharaman jalmi anu he tadi dia janten di dia henteu diserat deui. Susah nyerat ku HP teh itu tadi oge. Tapi ieu mah nggunakeun HP sangkan bermanfaat lah. Bisi naonnya teu seuting dihisab geus bukan di akhirat teh. HP teh gede ngetik nu kieu mah sugan janten nilai ibadah janten jalan kenging narido Allah Subhanahu wa taala. Lajengkeun bab head. Dina head teh sesah rek memahami head sareng istihadah teh upami teu terang kana rumus head. Maka di dieu dipayunkeun pisan rumus head. Rumus head aya 5 ieu teh. Nu kahiji, darah moal kirang ti sadinten sawengi atau 24 jam. Di dalam kurung 15 dinten. Eta darah head mah moal kirang ti 24 jam. Di dalam kurung dina waktos 15 dinten. Upami kirang istihadah. Maka dua, darah nu dihukuman head mah moal kaluar dina yuswa anu kirang ti umur anu pas head. Moal kirang ti umur 8 tahun komariah. Moal kirang. Upami istri kaluarkeun darah di umur 8 tahun, maka sanes head eta mah istihadah. Tah nu head mah kedah kaluarna teh di umur 8 tahun komariah kirang langkung 8 tahun komariah. Nu dimaksud ku kirang langkung teh nyaeta kirang langkung teh nyaeta waktu anu moal cukup kanggo head sareng suci nyaeta 16 dinten nyaeta 15 dinten. Dina waktu 15 dinten istri moal tiasa ngalaman head sareng suci. Mungkin tiasa head wungkul. Anu pangsalit head pan sadinten sawangi. Suci pangsalitna 15 dinten. Janten dina waktu 15 dinten mah istri moal tiasa ngalaman head sareng suci. Upami dina waktu 16 dinten kakara mungkin headna sadinten sucina 15 dinten. Maka darah anu kaluar ti istri dina umur 8 tahun komariah kirang 15 dinten mangka eta dihukumi head. Upami kirang 16 dinten atau 17 dinten atau 18 dinten maka eta sanes head tapi istihadah. Upami kirang nate mah 20 dinten tapi kaluarna teh 10 dinten maka nu 5 dinten lebet ke istihadah, nu 5 dinten lebet kana head. Itu dina ieu rumus. Nu katilu darah head moal kaluar sabada ngalahirkeun. Upami teu kapisah heula ku suci 15 dinten. Tos ngalahirkeun pan istri teh nu kaluar darah teh disebatna teh istihadah. Disebatna teh nipas. Darah nipas nu tos keluar ngalahirkeun mah sanes head tapi tiasa janten head upami kaselang ku suci 15 hari tina nipas. Contoh nipas sadinten sawengi suci 15 hari teu keluar darah. Engkena keluar dari darah kakara eta mah head. Upami teu kapegat ku suci mah 15 hari nu paling minimal maka nipas. Upami sabada ngalahirkeun nu kaopat. Darah head moal langkung ti 15 dinten. Moal langkung ti 15 dinten head mah. Upami aya darah nu
ngalangkungan 15 dinten teras dintenan ke-15 sareng dintenan ke-16 na nyamuk, mangka didinya bakal diuihkeun kana 7 hukum istihadah anu insyaallah engke dipayun bakal dibahas. Nu kalima rumus head teh nyaeta head kedah dipiheulaan ku suci 15 dinten. Dipiheulaan ku suci 15 dinten upami teu dikapiheulaan ku suci mah istihadah. Contoh sapertos kieu we. Istri keluar head di kaping hiji dugikeun ka kaping 15. Pas 15 dinten sadayana head. Kaping 16, 17, 18, 18, 20 tah ti kaping 2 hiji keluar deui darah dugikeun ka kaping 25. Mangka ti kaping 2 hiji ka 25 eta namina istihadah sabab teu kapisah ku suci 15 dinten. Da sucina ge ngan ti kaping 16 dugi ka kaping 20. Tos gitulah gampilna mah. Lajengkeun bab ngawitan head tadi dieu orang kawitan. Iraha istri ngawitan head tuh nyaeta ngawitan istri keluar darah anu dihukumin head teh nyaeta yuswa 8 tahun kirang langkung bangsa komariah. Anu disebat kirang langkung nyaeta zaman anu moal cukup kanggo head sareng suci sapertos 15 dinten sapertos nu tadi teh. Contoh istri umur 8 tahun kirang 10 dinten ngaluarkeun darah, mangka eta mah darah dihukuman head. Darah dihukuman head, 8 tahun kirang 10 dinten. Contoh deui istri yuswa 8 tahun komariah kirang 1 bulan ngaluarkeun darah. Na teh sadinten lamun teh mah eta sanes darah head tapi istihadah. Contoh deui istri yuswa 8 tahun kurang 20 dinten ngaluarkeun darah. Sabaraha dinten tah? 10 dinten. Mangka 5 dinten lebet kana istihadah kusabab disaluareun takribiyah anu 5 dinten deui masuk kana haid kusabab tos dina waktos anu mungkin haid. Tiasa ditingali dina Tuhfatul Muhtaj juz hiji halaman 384. Eta nu tertulis dina kitab Al-Ibanah wal Ifadah. Al-Ibanah wal Ifadah ge kan tukilan deui dina kitab nu ararageun. Salajengna halaman 3 bab waktu haid. Waktu pangsakedikna haid teh nyaeta sadinten sawengi. Sadinten sawengi atanapi 24 jam terus-terusan. 24 jam terus-terusan. Nu dimaksud terus-terusan sanes ngocor sapertos kahampangan. Tapi sakira-kira lamun kapas dilebetkeun kana parji maka aya bercak darah lah. Eta disebut teras-terasan henteu kedah ti jam genep isuk dugikeun ka jam genep isuk di ngajar sapertos kahampangan disebut teras-terasan teh. Tapi di mana dilebetkeun kapas kana rahim tah dicanak deui teh dina kapas teh aya bercak darah keneh. Maka eta disebut keneh keur ngadarah teras-terasan. Gitu. Atanapi atau 24 jam heuleut-heuleutan dina waktos 15 hari 15 dinten. Sapertos sawaktos saat tapi darahna teh sawaktos saat sawaktos aya darah sawaktos saat tapi dihijikeun sadayana teh geuningan aya 24 jam dina salebet 15 dinten eta teh. Contoh kaping hiji istri teh ngaluarkeun darah sajam ti jam genep dugikeun ka jam 7 saata kaping 2 ti jam genep deui ka jam 7 kaping 3 jam genep deui ka jam 7 terus sadinten teh sajam-sajam dugikeun ka 15 dinten kitu mangka 15 kali sajam 15 jam eta mah kirang ti 24 jam dina lebet waktos 15 dinten maka eta mah sanes haid.
tapi istihadah nu disebat haid mah upami nu heuleut-heuleutan dina waktos 15 dinten eta kudu dijumlahkeun teh kudu aya 24 jam. Maka istri sudah kedah nama diseratkeun haid teh sabaraha jam, warnana kumaha. Kedah nama istri kan upami haid ditingali haidna teh ditingali darahna teh tiap bade salat. Bilihna mah bilih berubah warna teraskeun. Seratkeun. Bilih saat seratkeun kitu kedah nama. Keur eta teh keur ngajaga bilih engkena lebat kana istihadah anu rumit. Lebat kana istihadah anu rumit. Upami teu apal darah, teu apal adat, teu apal warna, maka engke tiasa sesah ngahukumanna. Sesah ngahukuman anu bakal eta istri teh kadongkapan ku hukum anu berat sapertos wajib adus tiap bade waktu sholat, wajib mandi 5 kali sadinten sapertos kitu. Nah gitu enten nu disebut 24 jam teh tiasa sadinten teras-terasan henteu eureun-eureunan. Nu disebut teras-terasan teh nyaeta henteu kudu aya ngocor tapi di mana kapas dilebetkeun kana farji masih aya bercak darah tah eta masih dilebetkeun teras-terasan. Atanapi 24 jam dina waktu 15 dinten sapertos anu haidna heuleut-heuleutan sapertos tadi teh. Tah dina haidna anu heuleut-heuleutan teh kan sesah eta teh. Sesah salatna teh. Kanggo anu teu terang kan terjadi di masyarakat sapertos kieu. Mungkin eta sanes pemahaman tina kitabnya duka ti mana lah maksud duga ti mana teh kusabab pemahaman di umum sapertos kieu. Ibu-ibu teh ngaluarkeun darah ti jam 6 enjing dugikeun ka jam 1 lohor. Tah biasana jam 1 lohor teh eta teh tara salat lohor si ibu-ibu teh. Naon sababna? Sabab cenah bisi kaluar deui darah. Contoh we kieu jam 6 enjing ibu-ibu ngaluarkeun darah. Ada jam 1 lohor teh saat bener ieu mah saat dilebetkeun kapas ge teu aya bercak darah pan eta entos saat. Teu dihukuman teras-terasan atau saat eta mah yakin. Maka eta darah naon? Darah istihadah kusabab kurang ti sadinten sawengi tanapi kurang ti 24 jam. Maka kudu salat lohor atuh eta teh. Salat lohor henteu kudu adus. Wudu wae eta mah obeh. Kusabab sanes haid eta mah istihadah. Nganu beredar di luar mah kan sapertos kitu. Oke cenah moal waka salat da bisi kaluar deui. Dugi tangguan, dugikeun ka asar pek teh teu kaluar deui, berarti anjeunna teu salat lohor eta. Kumaha eta lamun magrib teh maot? Pan manehna teh ti lohor tos di hukuman suci, lohor teu salat, asar teu salat, magrib maot. So, tos di hukuman suci da istihadah tadi. Magrib maot. Atuh cenah dangke ke bakal kaluar deui, engke mangke deui teu tiasa ngahukuman engke. Teu tiasa engke nu bakal terjadi di hukuman ayeuna. Ayeuna mah hukumanna ayeuna. Gitu kan. Salat kedah nama. Da eta mah sanes haid tapi istihadah sabab kirang ti 24 jam. Ngan di mana engke kaluar deui? Tah, contoh nu tadi teh istri ngaluarkeun darah ti jam 6 dugikeun ka jam 1. Keluar darah berarti sabaraha jam? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ti jam 6 dugikeun ka jam 1 teh 7 jam istri ngaluarkeun darah. 7 jam salat lohor tah anjeunna teh teu adus teu kedah adus da istihadah eta mah. Salat lohor, salat asar, salat maghrib, salat isya, salat subuh, hari isukan ti tos subuh.
keluar deui teh darah teh di jam genep teh eta mah manjang dugikeun ka sadinten lah atawa 2 dinten. Maka salat lohor nu kamari teh pan eta teh dilebet niko. Niko teh sanes suci tapi bersih tina head, bersih tina darah, bersih tina darah. Maka niko mah hukum head, berarti salat nu tadi teh teu sah eta teh. Tapi diganjar eta teh. Diganjar. Tapi upami dijima teh weh teu dosa. Teu dosa. Kusabab naon? Kusabab nu dihukuman dohir heula. Setiap darah keluar tos kapiheulaan heula ku suci 15 hari hukuman weh head. Setiap teh darah saat hukuman suci upami darahna tos naon? Upami darahna tos dipiheulaan ku suci 15 hari tadi keluar adalah hukuman head. Saat darah hukuman suci. Gitu kan ngahukuman kudu terjadi ayeuna. Pan teu terang kena bakal keluar deui atawa moal. Teu terang kena bakal buat teuing maot atau kumaha. Gitu. Tadua galibna nyaeta 6 dinten atawa 7 dinten. Nu katilu panglamina nyaeta 15 dinten atau 15 kali 24 jam. Pami darah ngalangkungan ti 15 dinten sareng anu ka-15 sareng ka-16 nyambung, maka darah eta darah istihadah anu campur sareng haid anu hukumna bakal diuihkeun kana 7 surah istihadah anu insyaallah bakal dibahas di payun. Gitu. Istri ngaluarkeun darah 15 langkung ti 15 dinten sarta 15 sareng 16 teh nyambung, mangka eta bakal dihukumi ku 7 surah istihadah. Dengan catatan langkung ti 15 dinten sareng poean 15 jeung 16 nyambung gitu nah bakal janten 7 surah istihadah teh. Eta kedah nama garis besar lah. Nu janten istihadah teh gitu. Lajengkeun bab istri anu haidna heuleut-heuleutan nyaeta dihukuman nalika kaluar darah eta darah haid. Nalika pegat bakal disebat niko, pamingkena keluar deui. Pami teu kaluar deui maka disebat tuhru atau suci eta mah. Tah kitu. Tapi aya syaratna eta teh. Kumaha syaratna? Aya 2. Hiji, ulah ngalangkungan eta kumpulan darah sareng niko kana 15 dinten. Pami ngalangkungan kana 15 dinten sarta patepung sareng sarta 15 sareng 16 na patepung mangka namina istihadah anu pacampur sareng haid anu ngahukumanana dikembalikeun kana 7 surah istihadah gitu. Contoh seperti ieu. Kaluar darah teh ti tanggal 1 urang ngaoskeun eta syarat nu kahiji. Syarat nu kadua kumpulan darah anu heuleut-heuleutan ulah kirang tina 24 jam dina mangsa 15 hari pamikirang mangka eta disebut istihadah. Tah kumpulan darah teh ulah kirang ti 24 jam dina waktos 15 hari. Sapertos tiap jam ieu mah kaluar darahna. Tiap hari kaluar darahna teh sajam. Mangka kali 15 teh pan 15 jam. Kirang ti 24 jam mangka eta sadayana istihadah. Berlaku wajib sholat jeung anu sanes. Eta syarat nu kadua. Gitu. Kumpulan darah anu heuleut-heuleutan ulah kirang tina 24 jam dina mangsa 15 hari pami kurang mangka eta disebatna teh darah istihadah. Nu kahiji mah ulah leuwih kumpulan niko sareng darah. Contoh. Istri ngaluarkeun darah di tanggal 1 dugi ka tanggal 3. 1, 2, 3 dinten tah. Teras saat kaluar deui teh tanggal 10 duigkeun ka tanggal 15. Tah
Di tanggal hiji dugikeun ka tanggal 3 disebut teh head, di tanggal 4 dugikeun ka tanggal 8 disebut teh saat atanapi naon niko. Di tanggal 10 dugikeun ka tanggal 15 tiasa disebut di tanggal 10 dugikeun ka tanggal 15 eta disebut teh head deui. Maka atuh di tanggal 4 dugikeun ka tanggal 8 teh eta disebutna teh niko. Gitu. Upami dina niko wajib salat sareng puasa sareng halal dijima ku carogena sabab dohirna tos tuhuru. Upami tos disangka tuhuru kaluar deui maka yakin niko salat, maka yakin niko salat anu kamari teu sah, puasana teu sah, wajib dikodo deui tapi teu dosa sarta keing ganjaran sareng jima nu kamari wenang. Gitu. Ieu mah upami terjadi di bulan puasa sapertos kieu. Hiji istri teh keluar darah di tanggal hiji dugikeun ka tanggal 3 dina bulan puasa. Berarti anjeunna teh pan teu puasa tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3 teu puasa. Ari pek teh saat isukna teh tanggal 4 puasa geuning da sah. Tanggal 5 saat kene, tanggal 6 saat kene, 7 saat kene, 8 saat kene, 9 saat kene, tanggal 10 keluar tah. 10, 11 nepikeun ka 15, maka nu kamari saat di tanggal 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tanggal 3 dugikeun ka tanggal 10 saat maka kan meureun saat teh pasti puasa. Ternyata dina kaping 11 teh kaluar deui dugikeun ka tanggal 15. Maka nu kamari saat darah teh tur eta istri puasa, puasana teh teu sah. Wajib kodoan sabab anjeunna teh puasa dina waktu keur haid. Engke wajib dikodo atuh. Sasanajan anjeunna puasa. Kitu nya. Niko acan engke mah mending keneh tong puasa we lamun kaluar darah ti hiji nepi ka tanggal 3 teh bisi hanas puasa ari pek teh tanggal 10 kaluar deh teu kenging kitu. Kumaha lamun tanggal 4 maot pan ti tanggal 3 tos dihukumi tuhru. Entong nyangka tanggal 10 bakal kaluar deui pan teu apa. Jangan menghukumi masa depan atuh. Naonnya? Ulah hukuman ke dihareupan teu acan terjadi dihareupan. Gitu. Contoh deui, tanggal hiji kaluar darah genep jam. Ieu mah genep jam ye. Terasa saat ari di tanggal 5 kaluar darah 10 jam. Teras pegat teu aya deui maka sadayana oge istihadoh. Contoh deui hiji istri ngadarah di tanggal hiji dugikeun ka tanggal 7. Di tanggal hiji dugikeun ka tanggal 7. Terasa ari di tanggal 16 ngadarah deui dugi ka tanggal 17. Maka di tanggal hiji dugikeun ka tanggal 7 head, di tanggal 8 dugikeun ka tanggal 15 eta teh suci sanes niko ieu mah. Di tanggal 16 dugikeun ka tanggal 17 kakara istihadoh gitu. Contoh deui di tanggal hiji dugikeun ka tanggal 10 istri teh ngaluarkeun darah di tanggal hiji dugi ka tanggal 10. Di tanggal 11 dugikeun ka tanggal 18 saata. Saat geuningan. Ari pek teh di tanggal 18 dugikeun ka tanggal 30 teh ngadarah ieu mah. Cobi di tanggal hiji nepikeun ka tanggal 10 keluar darah, tanggal 11 nepikeun ka tanggal 18 saat, tanggal 18 nepikeun ka tanggal 30 keluar darah.
Maka kumaha carana? Maka di tanggal hiji dugikeun ka tanggal 10 disebut teh haid. Di tanggal 11 ka tanggal 18 sebut teh suci. Ayeuna di tanggal 18 ka 30 mangga eta dibagi dua deui. Aya anu dihukuman istihadoh sareng aya anu dihukuman haid anu kadua. Kumaha cara ngahukumanana istihadoh? Nah, dicanak wae eta. Jadi janten disampurnakeun heula waktu sucina. Pangsa kedikna suci sabaraha? 15 dinten. Ayeuna istri di tanggal hiji dugikeun ka tanggal 10 teh keluar darah. Ari di tanggal 11 dugikeun ka tanggal 18 saat berarti di tanggal 11 dugi ka 18 ye 11 di 11 12 13 14 15 16 17 18 tah 18 dinten pas di tanggal hiji. Tapi henteu aya nyambung pan di tanggal 15 sareng 16 da eta mah tos suci di tanggal 11 ka 18 oke. Maka atuh tos dihukuman suci di tanggal 11 teh. Suci sabaraha dinten? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 8 dinten. Ari di tanggal 18 ka 30 keluar darah, maka canak wae sapali keur nyampurnakeun zaman suci di tanggal 11 dugikeun ka tanggal 18. Nyampurnakeun zaman suci pangsa kedikeun teh 15 dinten. Ari eta kakara suci 8 dinten, maka canak atuh 7 dinten. Jadi kumaha? Jadi darah anu di tanggal 18 ka tanggal 30 teh janten nama di tanggal 18 ka tanggal 25 eta teh istihadoh. Di hukuman istihadoh. Anggap wae suci di tanggal 11 dugikeun ka tanggal 25 teh. Kan 15 dinten pangsa kedikna zaman suci. Kakara di tanggal 30 ka tanggal di tanggal 2 ka tanggal 30 dihukumi haid anu kadua gitu. Haid anu kadua itu. Bab sifat sareng rupa darah haid. Tasangkan urang sadaya ngartos kana hukum-hukum istihadoh anu ngalangkungan ti 15 dinten ribet. Kedah apal heula ieu warna darah. Warna darah teh aya 5. Engkena tiasa ngahukuman kana istihadoh teh terang tina warna darah. Terang tina sifat darah, engkena aya nu terang tina adat keluar darah. Kitu mangga kedah apa? Kana warna darah. Mangkana istri anu ngaluarkeun darah wajib eta nepi kudu eta istri ninggal kana darahna tiap rek asup waktu salat. Bisi jeung bisi darahna berubah tina lemah kana kuat atawa tina kuat kana lemah atawa berubah sifatna tina teu bau kana bau ta atawa deui manehna teh barobah sifat jeung rupana. Tak keur naon kanggo menanggulangi bisi jeung bisi engke di 15 ka 16 teh nyambung. Mangga bakal gampil cara ngahukumanna teh nyaeta ku warna darah, ku sifat darah. Tah di dieu aya 5 ieu warna darah. Warna darah aya 5. Hideung, beureum, semu koneng. Beureum semu koneng teh mungkin naon? Pink. Koneng, sareng koneng deui. Koneng, sareng deui kiruh. Beureum, naon? Hideung, beureum semu koneng, terus koneng, terus kiruh. Gitu. Catatan darah hideung langkung kuat tibatan darah beureum sareng saterasna.
darah hidung langkung kuat tibatan darah beureum langkung kuat tibatan darah beureum semu koneng darah beureum semu koneng langkung kuat tibatan darah koneng langkung kuat tibatan darah kiru gitu sareng saterasna. Sifat darah aya 4, kentel, encer, bau, henteu bau. Gitu ini aya darah nu beureum ieu mah kental. Aya darah teh nu beureum tapi encer, aya darah teh beureum tapi bau, aya darah teh beureum henteu bau. Mangka darah kental leuwih kuat tibatan darah encer leuwih kuat tibatan darah kental, encer, bau, henteu bau. Kental, encer, bau, henteu bau. Gitu. Darah kental leuwih kuat tibatan darah encer leuwih kuat tibatan darah bau. Darah bau leuwih kuat tibatan darah henteu bau. Berarti darah bau teh lemah dibandingkan sareng encer. Anu kental eta langkung kuat tibatan anu bau. Sareng saterasna. Bab di hukuman haid kantun halaman 6. Urang sakitu heula ayeuna mah. Wallahu a'lam bishawab. Walhamdulillahirabbil alamin.